بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على الله أشرفنا واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان. Dawuhana ulama sapalihna hukama lisan sareng tingkahna muwatima rifatna yakin kana sifatna Allah maha kawasa sifat maha sampurna mustahil ku awona marifat uluhiyah marifatna akidah marifat ubudiyah marifatna ibadah hiji isin ku Allah maksiat ka Allah lisan tingkah tur manah tara kersa gagabah dua cinta ka Allah cinta fadilah Allah tujuan ridho Allah ikhlas karana Allah tilu linde ka Allah temelengos ti Allah hatena hadratullah deras hadir ka Allah tong aku wali Allah wau jeung wali Allah geus marifat ka Allah apal kana sirullah tinggal syariat Allah nukang nongong ka Allah katipu jama bodoh ku syaitan laknatullah. Ya Rabbana atarafna bi annana aqtarafna wa annana ashrafna anallahu ashrafna waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasa